Assalamualaikum. Budak dah. Naon deui wae. Gandeng atuh. Aing ngurung-ngurung naon ya? Astagfirullah. Sakitu ka gandeng na cili aing. Tak wae motor di pusing dah. Naon rusak naon. Klakson yang kenapa bahaya? Astagfirullahaladzim. Aing ngayakeun naon nu rusak kenal po. Budak. Klakson nah soraan. Udah ih. Budak aing. Ayaan. Klakson nah han lagi berapa?